Haji, kena Haji. Biasa ya keur bebersih wae. Geus burit lain balik atuh. Ah, geuning deui balik ya ke bebersih wae. Rek ka mana tuh? Pang ulin tadi lah. Rek nah. Pang ulin we Pak. Enam, enam, siap. Anjing, Ji. Heuy, aya cau eh. Nu batur itu mah. Alon si Haji Ahok. Ek di kumaha, ek dibeli kumaha? Kok enggak ada we. What? Anjing aing mah. Kumaha lamun kayak mun anu bogana? Halo paduli ting. Langsung surukeun we di ditu tuh. Tempoan jelema di dieu nu bogana aya. Eueuh, geus eueuh geus aman nih. Geus burit geus balik. Jaba aing mah era, jaba aing teh iteh pan haji mah nya aing mah dog cau. Mah kadeuna di sawah. Sampai tempoan jelema kalah belanja Sok. sing aya di ditu. Kolot mana ieu teh yakin ieu mana urang mah dog cau. Moal ieu moal aya nu bogana di dieu. Moal geus balik tadi geus kaciri. Aman. Tapi aing mah tanggung jawab mana ya? Eh, harus sok tanggung jawab mau ngalabar urang mah mun aya mah langsung surukeun we di dieu. Mana ek naik nak? Heuh, nah. Keun mah tuh mati lah aing mah. Euy, sok. Terus. Ah, ayeuna mah rek balik tinggal bagian ngalaan cau. Si anjing ngadon aya aya nu maling cau. Anjing anu bogana. Aing buru-buru lupa tiga ah keun si itu mah. Si Haji tuh euy, ninggalkeun ka aing si goblok. Kumaha ieu eh? Aduh, eta si koplok cau ngadon heug dipapaok hanasanan pamajikan urang rek ngiripik, ari heug ge rek dipaok eta si koplok. What? Turun sia moal goblok. Oh, rek turun moal. Oh, paingan sorangan nongko nu madeg cau teh rek turun moal. Ampun, Lamun ampun, mah ampun, ku aing ampun, sok. ampun. Aduh. Goblok teh. Mana ku aing? Anjay.